billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al khalqu tanqasimu ala salasati aqsamin. Ari makhluk eta tanqasimu narima kabagi ila salasati aqsamin kana tilu pirang-pirang bagian. Al ula ari anu kahijina adu apa tegasna du apa naon ari du apa teh ai al ajiz lemah doib du apa ajiz lemah. Jadi makhluk teh kabagi tilu bagian. Nomor kahiji nama du'apa. Du'apa teh ae do'ipul ajiz. Anu lemah gitu. Wahum ari itu du'apa. Eta al-awamu awam. Jelma awam itu dua apa teh? Ade. Ya teh ngaos teh malami. Penting urang diregepkeun, diresapi gitu, tos kenging urang dirasakeun gitu, diamalkeun. Wahum ari dua apa teh tal awamu awam. Jelma awam. Dua apa teh ae umuminas ari awam di muka bumi di aras tepi ka paras setangkup ning langit setangkarak ning jagat kitu lain sal oleha urang maksudna teh saalam dunia ae umuminasi tegasna umumna manusia-manusia teh awam kitu kalolobaanna mah di muka bumi teh anu aladina tegasna jelema-jelema ya buduna ibadah itu siladina teh Allah Ta'ala ka Gusti Allah Ta'ala bidohiri syariatin kalawan dohirna dina syariat unggul. Jadi kalau lobaanna di muka bumi teh ibadah-ibadah nama ka Allah ngan dina dohirna wungkul dina syariat wungkul. Wahum ari itu ladina ladina ya'buduna loha ta'ala bidohiri syariat anillahi ta'ala ka Gusti Allah Ta'ala eta gopiluna gararoplah kalolobaanna mah. Jadi manusia-manusia di muka bumi cek dina ieu hanca kalolobaanna gopilun kitu gararoplah kalolobaanna mah. Malah wa imanuhum bil goib imana oge siladina ya'buduna loha ta'ala bidohiri syari'ah bil goib samar gitu samar ka Allah nate ibadah nate gitu samar anu sehingga layak ripuna loha ta'ala bil yakin layari puna teu terangeun itu siladina teu apaleun siladina Allah Ta'ala ka Gusti Allah Ta'ala bil yakini kalawan saya yakin yakina ka Allah kalolobaan manusia teh kararitu cenah di muka bumi teh kalolobaanna jalma teu yakin ka Allah teh sah
alias lolobana memang mang. Atau dah urang mah sakapeng mentok paret aku gemuk sakapeng ku Allah sakapeng mah kersadar mah gitu sakapeng cager teku saha ku obat sakapeng ku naon ku Allah sakapeng mah kersadar mah tuh jadi nyahuna ka Allah teh teu yakin, teu bener-bener yakin. Dari ngaran yakin mah tos leungit sah. Tos teu aya kamangmangan, kitu yakin ngaranna. Sedengkeun ari ngaran ibadah dohir teh ibadah dohir wungkul ningali dohirna wungkul eta teh hampang jungjungan. Ya. Hampang jungjungan di hadapan saha? Di hadapan Allah. Hapa juga nanti mun pare mah nu sok hampang jungjungan mah. Nya. Gara-gara kasauran Syekh Ahmad Ibnu Athaillah maqala amalun baroza min qalbin zahidin wala kasuro amalun baroza min qalbin rogibin. Ade tayu teh ngobrol kieu teh keur jelema-jelema anu geus bener-bener ibadah dohirna geus sah. Nya. Ibadah dina syariatna geus bener geus teu nemu kana syarat sahna. Lain anu acong-acongan kos papatong. Tumanina bacaan bener sakumacuk ilmu tajwid. Tah teh urang teh semula sampai ka hirup di alam dunia teh saumur-umur anu lila salila-lila di alam dunia teh teu apa jeroanana semula sampai ka cara engkang-engkang nya. Terang engkang-engkang. Sok aya geuningan coregang. Engkang-engkang saumur-umur cicing dina cai nya saumur-umur cicing dina cai teu apalun jerona eta cai bebelecetan we di mana dina kulit cai di luhur geus jago dina kulit naon mah dina kulit cai nama ngan ka jero naon mah ka jero sagara mah teu apalun. Meureun kira-kira mah cara urang eta teh. Ibad umuminas kitu. Ari ibadah lahiriana mah jararanggo. Daek maca Quran, daek tahajud. Kitu. Daek qobla ba'da, daek awabin, daek witir. Tah ieu teh keur jalma-jalma anu geus daek eta. Ulah sampai ka cara engkang-engkang. Urang teu apal jeroanana teu apal hakikatna. Ayo we ngagugulung kalapa kos monyet teu dipesek-pesek. Kapan butuhna teh naon? Eusina maqala amalun baroza min qalbin zahidin. Wala kasuro amalun baroza min qalbin rogib. Nah itu balas urang kudu bener-bener hati-hati nya hati-hati dina salira urang sing hayang bener-bener usian hayang berat jungjungan. Nah, makola teu saeutik pandangan Allah berarti naon? Loba. Nah, makola teu hampang jungjungan berarti berat jungjungan pandangan Allah. Naon amalun pirang-pirang amal baroza anu timbul itu amal min qalbin zahidin tina hatena jelma-jelma anu tapa. Naon ari tapa teh goero muta'allakin bid dunya
anu teu cumantel hatena ka makhluk. Kan ari urang mah ngadahar gula nyantel hate teh saha? Kana naon? Kana gu amis gula teu kapangih nu bisa nyeun amis dina eta gu. Dina eta gula. Ngadahar obat cageur pokona mah ngadahar obat mah. Teu kapangih sahana. Allah anu nyeun naon? Anu nyeun sembuhna. Tuh. Nah, gemuk pare hejo jadi nanti disabab naon sabab digemuk teu kapangih Allah anu nyieun montokna jadi teu kapangih jalan mata makola teu hampang jungjungan berarti berat jungjungan amal najalma anu teu cumantel ka makhluk. Jalam amal na jalma anu ikhlas hatina berarti eta amal teh berat jungjungan di hadapan Allah sanajan loba amalna tapi teu aya ikhlasna itu di hadapan Allah hampang jungjungan lir ibarat geus naon puut babadagna dua truk diimbangkeun jeung inten berlian sakeupeul itu berharga keneh naon inten berlian anu sakeupeul dibandingkeun jeung naon jeung puut babadagna anu kaluar tina panggilingan dua truk eta teh amalna awam eta teh umuminas ya budunallaha ta'ala bidohiri syariati pakot jadi hampang jungjungan nadohir wungkul mah kitu nya wala kasuro amalun baroja min qalbin rogib wala kasuro jeung teu dianggap berat teu dianggap loba di hadapan Allah anaun amalun pirang-pirang amal baroja anu timbul itu amal min qobin rogibin tina hatena jelema anu rogib non rogib teh resep kana dunia cumantel kana dunia keur salat ge gebroh teh sawah ge Jakarta ge dibabawa keur salat tah eta teh rogib di hadapan Allah wala kasuro sanajan loba kadaekna sanajan getol ibadahna tapi teu aya ikhlasna teu eling ka Allah heur salatna hatena ka mana meni digebroh digawe keur salat nagih we jadi salat teu matak sieuneun setan nya salat teu matak sieuneun setan-setan acan ari kunu sare naon setan teh sieuneun ari kunu salat mah teu matak sieuneun cing horeng teh salatna naon salatna sahun ae gopilun digebroh hatena mah keur salat ge keur digawe hatena mah keur salat ge jadi urang mah teh betah we betah salat kikituan teh urang mah keur salian ti salat ge urang keur naon bae ka meunang ka nikmatan betah we padahal mah eta alamat rek disiksa usaha ku Allah urang mah alamat rek disiksa ku Allah ge seuri we geus puguh alamat apal geus dibere ciri ku Allah rek disiksa betah we masih kana seuri seserian kene betah teu hayang muntas jumaah teu hayang naon teu hayang sasalaman jeung batur teh musabiat teh ya jadi celegeug we tiap budak teu ka aki-aki teh teu matak tungkul-tungkul
usum batur sholat naon lohor, usum musabiat teu musabiat. Balas sut we inget kana naon, inget kana pagawean keur sholat mula oge okay, tuh guru nama eta teh ceurik urang teh geus apa urang teh alam dibere alamat ku Allah rek disiksa masih kene seserian kene masih kene suka bunga guru nama ceurik urang teh istighfar minta hampura ka Gusti tobat geus puguh urang teh teteh salat gopilin masih kene bisa seuri urang euy euy eta nya mantak berharga na amal na jelema ahli ma'rifat walah di hadapan Allah. Gorawenan wal arifuna bi rabbihim hum abdulu nya min min ahli par'in wal usuli naon takam takam mala wal arifuna bi rabbihim hum abdulu min ahli par'in wal usuli takam mala nu maripat ka pangeran leuwih unggul batan ahli puru usul sampurnana tuh palarok atun min arifin hiya abdulu min alpiha min alimin patakobala saroka atinu arif leuwih unggul batan sarebu ti alim tarima na tarima kana kurang pokok kitu sarokaat anu dibarengan anu dipigawe ku ahli makrifat gibinya ku ahli tauhid ku ahli makrifat abdul leuwih unggul min alpihat tibatan sarebu rokaat nu dipigawe ku alim ku jelema pinter gitu ku jelema tukang ahli ibadah ngan teu ma'rifat eta teh matak sarokaat sarokaat eta teh nya sarokaat nu dipigawe ku ahli ma'rifat abdolun leuwih unggul leuwih utama min alpiha tibatan sarebu rokaat anu dipigawe ku alim ku jelema anu ahli ibadah ngan teu ma'rifat kitu mata nu jahid teh nu kitu tah nu jahid teh sarokaat diimbangkeun jeung sarebu rokaat matak berat jung berat jungjungan di hadapan Allah gitu pala rokaatun min arifin hiya abdulu min alpiha min alimin patakobbala sarokaat nu dipigawe ku ahli ma'rifat itu leuwih unggul tibatan sarebu rokaat nu dipigawe ku alim ahli ibadah tapi teu mari teu mari patuh sarebu rokaat dibandingkeun jeung naon sarokaat jadi nu berat jungjungan teh sabar naon salatna arif anu sarokaat tuh komol opat rokaat mah gitu kali kena sarokaat sarebu ya mata urang masih kene betah kene seserian di alam dunia teh dan bisa ceuri padahal alam geus dibere alamat ku Allah rek disiksa masih kene seserian we gitu kurun mata teh ceuri urang teh nyalingker ka Allah kudu nama nyalindung ka Allah kudu nama nyungsep
gitu. Tobat ka Gusti, ka Gusti Allah. Masya Allah. Mata aya beunghar tapi fakir, nya ieu. Aya fakir tapi beunghar. Ada ieu sina teh jero ieu teh. Beunghar tapi fakir, beunghar dunya hakikat fakir atunya. Aya fakir hakikat beunghar. Beunghar hakikat fakir boga harta urang sauduk-uduk, boga harta banda di muka bumi, babari usaha pamajikan loba, bari calalageur anak loba, bari arusaha. Tapi manehanana boga sangka ngakukeun anu kuring. Harta banda kakuatan manehanana jeung sagala rupana diakukeun nu manehna beunghar sabab usaha kitu, cageur jagdag sabab diobat. Tah eta teh beunghar-beungharna mangan hakikatna fakir, di akhirat mah fakir eta teh kokoro sangsara. Akhirat dunyana naon? Dunyana beunghar. Gitu. Hiji deui. Aya anu fakir tapi hakikatna beunghar. Nya. Awas. Fakir dunya, sederhana dunya, tapi hakikatna di akhiratna beunghar. Tuh. Tak iya ya anu berat jungjungan. Nya. Naon? Fakir tapi hakikatna beunghar. Pasrah sumerah. Boga rasa munceu kamari mah boga rasa dina hatena ditanemkeun dillah jeung ib. Dillah jeung iftikor munceu kamari mah. Dina hate urang ditancepkeun, dipelak, disimpen rasa dillah, rasa hina jeung iftikor, rasa butuh usaha ku panghampura Gusti Allah. Jadi di dunia nama sederhana kekayaanana teh, tapi hakikatna mah beunghar kusabab pasrah sumerah kana kulak ti Gusti Allah. Pasrah sumerah tawakal kana papasten ti Gusti Allah. Beunghar jeung pakirna kitu, cageur jeung geringna sagala rupana. Jadi pasrah sumerah kana kodo jeung kodar Allah. Ta eta mah sanajan di dunya na rada sederhana kitunya, sanajan di dunya na sederhana, tapi batina cumantel ka Allah zahid kitu, cumantel ka Allah. Ta eta hakikatna perkara beunghar di hadapan Allah. Kali deui aya nu beunghar tapi hakikatna fakir, aya nu fakir tapi hakikatna beunghar. Nu pak beunghar hakikatna fakir ngakukeun manehanana boga rasa kaboga manehna, boga rasa kakuatan manehna, boga dunya teh sabab ladang ka ladang kasab usaha. Jadi eta mah beunghar dunya sangsara akhirat. Aya anu sangsara dunya sederhana di dunyana tapi di akhiratna bahagia. Di akhiratna untungna luar biasa sabab bisa sobar, bisa sumerah pasrah ka Allah kana kulak canggeum ti Gusti Allah. Mudah-mudahan urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala
dipaparin taufik sinareng hidayah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbikil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi balighu wa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya